Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Juragan Mas oge juragan isih teu kudu kasinggung ku caitaan si Sargun Bieu. Sigana mah maksud si Sargun mah susuganan bisa di satujuan eta usul teh. Nyata karep kahayang teh. Naon si Sargun tetetenya? Heh kitu teh mah nya da mahna oge norma kitu tah. Jadi wajar mun boga karep hayang ngalaki rabi teh kitu ka istri. kuring ge ngarti. Tapi kudu ningali kana bebengitan sorangan atuh. Ari kahayang kanu geulis. Darana kolot anu non teh anu ruwai anakna oge biheung daekeun atuh ka maehna mah Sargun. Saupama ieu mah kitunya kukuring. Sirasanti tah anu di satujuan kukuring tong dibinasakeun teh. Terus kumaneh tek dikawin. Nah bakal daekeun kitu sirasantina dengekeun ieu lain culang cileung. Lain bae rupa anu teu saimbang. Tapi kemampuan ilmu silat manege aya di sahanapeun Sirasanti. Rek bisa naon maneh Sargun? Mun Sirasanti nolak kembungan, sok. Dipaksa, diperkosa. Kalah ka maneh paling ge anu dibinasakeun ku Rasanti meureunan. Anu matak, mun ngomong teh kudu bari make otak. Mikir atuh maneh teh Sargun. Ulah padu disada wae. Ya mah gubrat gebrot kawas hitut. Jadi pikir heula. Guntara ngahuleng puguh nyarantugna keran atuh caitan kirana teh. Sanajan dina hate mah ngagremet jeung amek. Tapi Guntara saukur bisa ngomong dina jero hatena. Edan. Nyaan edan pisan si kirana. Si brewek yang lede. Nepikin kasangin anak itu ngomong teh. Majalkan banget aing kawas kalawak cungkir. Majalkan ciga bobo kawo sakuan cede. Aing benar-benar gesewa pisan hargaan ya. Kere si kira nama. Aram cala si brewek yang lede. Kurang ajar. Alah aing nyeri hati ya. Hayang teuing si jugul lemanguna modar ku sirawing. Dijebehokeun si aku aing. Awal teuing ku aing. Aing geus ngadat mah sasaha aing mah. Teu geulis teu goreng patu jebehokeun ku aing mah. Baleun teuing. Sanggeuna pisan sia ngomong teh. Aing sakieu gagahna disebut goreng patut. Ari bebeungeutan si jugul mangung. Anu geus bongkotan kawas kitu patut dilayanan. Urang ajar ieu. Sanyahong adat aing sia. Geus satunggu jebeweukeun ku aing mah. Mbah jugul manggung neuteup ka Guntara beutus nyarita. Sargun. Koe mesti ngerti Sargun. Sing arane wadon iku akeh to. Artina maneh kudu ngerti ngetak ngawewete loba nganu sejina ngoge gitu. Jadina entok kudu mingkak ngayang ke awana segala rupa anu jelas keluarga iku sirawing mesti dipateni kabeh. Adina kudu dibinasakan sekabena. Kowe ngerti ora sih, ha?
sakitu cik Kakang Mas manggung oge Sargun. Geus montong usul deui anu lain-lain deuli. Maneh sakuluna ge geus kanuhunkeun. Masih kena bisa diterima jadi abdi satya Kakang Mas Menggung jeung kuring. Lamun niat deuleka maneh mah aman make kudu hese atuh. Kakang Mas Menggung mah pikeun ngabinasakeun maneh jeung Ki Hambarang ka guru maneh. Kumaha geus sadar eh nama mah teh Sargun? Sumuhun abdi sadar kan istri. Nya ari tos kitu kaputusan ti juragan mah. Abdi bading ringan we. Tadi nama abdi teh sanesna sadar diri, punten ye. Namun bakat naon teh bakat kabawa teuing ku perasaan rupina mah kitu. Mangga silain montong rupa-rupa sia Sargun ya. Ngarekeun aing na silain, amuing. Montong loba pamalah. Di manangke sakabeh urusan geus beres. Nah silain. Amuing. Ku aing dibaturan hayang nyangan awe keur pamajikan kumaha. Dipangleangankeun ku dewek. Tah ayeuna mah kumaha masih keneh aya babadamian anu sejenna ieu teh Gang Atagan Mas oge Gan Istri. Cukup sakitu lah we. Sakedeung deui di ieu Kakang Mas rek diteula cenah. Malah ngaragancang tepi jeung teu capek di jalan dina lumampahna rek numpak kuda. Tilu pe ka tukang ngahaja geus meuli kuda anu jagjager maturan Kakang Mas Menggung dina mangsana lumampah. Kitu tah Kakang Mas Menggungnya. Yo kan di bener tuh. Aku nunggang jaran Arab nang endi wae. Jadi koreng teh arek numpak kudana nuju ke ijik tempat. Tapi nak itu bisa di ngomongkan kemeraneh duaan beraka Sargun. Tah jadi kesukup Baba Damian dina waktu ayeuna mah Ki Hambaraka Sargun. Mohon mana ngerasa kasinggung atawa amak jeung jadi hate ningali sikap jeung ada ngecaitan kuring. Eta mah urusan mana sorangan Sargun. Keur kuring mah muarek mikiran anu kitu patut. Naon untungna sok enam arinit. Arinit laksanakeun tugas anu tadi dicaritakeun ku kuring teh. Ki Hambaraka jeung Guntara geus kitu mah terus meredal sila ninggalkeun eta tempat. Caturkeun harita di tempat sejen Baraya Cakra. Saraswati anu lumampah taya kacape. Malah ngan ukur leuleuh sakali terus lumampah deui karep hayang geura tepi ka tempat nu dituju. Kirawan cika sorenakeun ahirna mah teu kacatur di jalanna. Harita Saraswati tepi ka tempat anu dituju. Kadatanganna dibagiakeun ku Sirawing jeung Manggali. Di saung teh memang rada gede. Harita tiluan ngariung di jero saung. Sirawing anu harita keur cumarita. Jadi di dieu engke urang duaan bakal nganjlek teh Saraswati. Opanan memang beda jeung kayaan di film uran pasina oge. Da puguh di dieu mah jauh ka film uran, dari teu. Anu puguh mah deukeut ka pileuweungan. Kumaha bakal betah kira-kira Saraswati? Matulan akang di dieu, Saraswati nitip ka salakina leutus nyarita. Ina anak eta mah keur abdi henteu janten masalah Kang Rawing. Anu langkung penting mah urang kedah saenggal nawe lumampah ka paguron Tapak Naga Sakti, Kang. Pikeun ngabebaskeun angling anak urang. Moal buah nasib ayu manganti ge anu nyusul ka ditu sarua dicangkal laksana nasib jeung angling, Kang. Tenang heula. Nyaeun sieunana atuh Saraswati. Tunggu-tunggu suah. Apanan dina mangsa Saraswati lumampah teh.
Lalu gesa kula sakali lantaran hayang buru-buru tapi kadia nerde. Bila aku aina kisarik langsung gitu. Lalu hula. Tuskan hula kesang. Bulikan hula tanaga. Benar itu manggali. Hai. Yang menjadikan betul apa yang dicariskan sama calogelan Nyimas. Hai. Jadi akan lebih baik kalau Nyimas untuk meluruhkan dulu kacape. Tadi caroge Nyimas sudah mengomong ke manggali. Nyimas akan sumping ke soenaken. Hai. Makanya tadi sudah membubui sampe dan hui juga talas. Bahkan sukun juga ada. Hai, menjadikan lumayan lah untuk ubar lapar mah gitu Nyimas. Saraswati satarina mah rek maksa. Rek maksa nu jadi salakina pikeun langsung ngajakeun lumampah ka paguron tapak naga sakti. Tapi Saraswati ge kudu ngaku dina jero hatena. Manehna masih kedengar rasa capek jeung lungse. Sajabana tikitu Saraswati ge percaya si Rawing nu jadi salakina anu matak tetep tenang sikapna oge lantaran geus bisa leuwih nyaho kana kayaan Jaka Sinangling anu jadi anakna. Saraswati ngareta manggali bae tos carita. Nya sok mana atuh beubeu sampeu jeung kuwi teh manggali. Abdi tos terang memang lapar ieu teh. Da pugu ka kara tadi isuk-isuk we karena basang teh. Hai, ya tenang dulu Nyimas ya. Beubeu sampeu dan huinya dan juga yang sanesnya masih halut kene Nyimas aslina. Karena belum lama diambil dari pang bubuyanya gitu. Maaf dikata nih, manggali tidak bisa menyediakan pelanggan yang sebagaimana mestinya gitu Nyimas. Hai. Karena Nyimas juga menjadikan uninga bagaimana kumaha keadaan di sini. Nerte. Manggali harita terus keluar heula ti jero saung rek nyokot bubuy sampeu jeung huwi. Bari dalahar bubuy sampeu jeung huwi ti luaranna harita neruskeun obrolanna. Saraswati nu harita keur cumarita. Alah, merupui pulen ya sampai teh manggali. Meni nogan cansek berudak di kampung mah. Anu masih kan jadi bahan pemikiran abdi mah. Ngenan engke upami urang terus nyogi kapal guron tapak naga sakti teh ya kang. Nah naon gitu anu jadi bahan pemikiran ke Saraswati teh. Tingsok jelaskan kakak. Apadan adikir akang macan baka mikiran naon-naon ya teh Saraswati. Malah tengah bayangkan naon-naon deh. Dah tepi ke tempat nu dituju oge. Acan. Ya, encana naon bang. Belente, manggali. Ya, betul juga sih. Belum sampai ke tempat tujuan. Tapi mungkin bagi Nyimas Saraswati mah ada sesuatu yang dipikirkan yang kemudian menjadikan harus ditepikan kepada sang suami. Begitu. Dan mungkin saja apa yang akan didugikan sama Nyimas itu termasuk penting gitu. Jadi tidak ada salahnya kalau Nyimas katakan saja. Jantan masih kena jadi bahan pemikiran abdi TK. Ngenak nengke mentos dugi kapal guron tapak naga sakti. Terus? Kajadian anu baris lumangsung teh. Taya dey kajabati Kang Rawing. Kedah ngayunan mbah juga menggung pikeun ijen jajaten. Eta kayaan teh tos moal tiasa ditawar dey Kang Rawing. Agang gengar di Raswati. Jadi anu dipikirkan yang dibayangkan ke Raswati mah di mana engke akan kudu ijen jajaten ngayonan mbah pendul mbah pendul mbah bedegul aduh mbah bedegul mbah juga menggung akan ngarandapan kasoran jajaten kitu apa nanya anu ngelepat dina pamikiran Raswati mah. Oh memang eta dibayangkan ku abdi teh Kang Rawing. Margi nemutkan meja matapan ajaib pengganti mas juga menggung teh. Kelihatan luar biasa cenakan. Margi kantos dihurup ku sedewanista jengki hambaraka mungsa ukur ku tiluga prakanana.
dua lawanan nu maju babadengan teh tiasa direbuhkeun, Kang. Manggali milu nyambungan kana caritan Saraswati bari ngareret ka Sirawing. Nah, itulah yang harus menjadikan suatu bahan pamikiran buat Jang Rawing. Karena bagaimanapun juga tentang pertarungan tingkat tinggi pasti akan berlangsung. Pertanyaan Manggali dengan Nyimas Saraswati akan menjadikan sama. Ketika terjadi pertarungan harus mengayunan Mbah Jogol Manggung. Apakah sudah kaukur sama Jang Awing akan mampu mengungkulan ajen pangertinya lawan? Aduh ngeunaan masalah eta mah Awing mah bisa miheulan anu boga atuh mah. Apanan eta mah kali tinggal kumaha karesa jeung pangresana anu ngajadikeun ayana hirup jeung kahuripan. Sanajan urang boga kawasa kana ieu diri, apanan daya pangawasana mah ti anu maha kawasa. Sanajan urang wenang bebas boga kahayang, apanan eta wenangna teh asal ti anu maha wenang. Anu matak dina jing hareupanana oge Awing moal make kudu bingung gitu. Tenang we, tenang. Rek ngahate kangkung. Ngagagaleuh bitung we. Naon eta teh hartina teh, Kang? Henteu sieun gitu. Henteu wani. Geuseuna da puguh anu nyangking papasten apanan sidik lain urang. Atuh henteu wani heula puguh di antara papada manusia teh sarua pada kapurba. Nya kalimpudan ku pangawasa jeung pangersana anu maha kawasa kitu. Sakur anu normal mah tangtu boga panca indra anu kumplit jeung dayana. Dimimiti daya panenyo, daya pangdenge, daya pangucap, jeung sajabana sok rajin dina pamikiran aya kalana beda apanan dina rasa mah estu ningkungal. Ngaletak uyah sarua asih, ngaletak gula sarua. Beda soteh dina ngucapkeunana eta rasa jeung amis atawa gumantung kana basa jeung bangsana gitu. Anu matak moré kumawalina dasa kasasama da puguh jeung papada manusia estu saasal sabakah jeung sabekel. Kitu ari sigep pamadegan Awing mah Manggali. Aduh, sungguh menjadikan suatu kawaruh yang mendalam bagi Manggali mah. Kalau saja semua orang membogaan sikap dan pamadegan seperti Jang Awing barusan, kenapa harus terjadi papasayaan dan permusuhan di antara sesama ya? Aduh. Itu yang menjadikan Manggali suka menghuleng tidak mengerti teh. Nya teu kudu make jeung ngahuleng atuh mang. Da puguh apanan dina kahirupan mah kawengku ku kalimah kali. Nyata alam papasangan dia aya beurang, aya pucing, aya ponok, aya panjang, aya salah, aya bener jeung sajabana ti eta mah. Teu kudu dipikiran anu kitu malah. Da geus hukum alam ya mang. Iya jangan. Anu kudu dipikiran mah kumaha carana dina mangsana urang tetep cicing jeung lumingkang teh tetep aya di tempat anu caang. Kitu ge mun hayang kabagian caang gitu. Ngan mun cicing jeung lumampah dina jalan anu poe. Apanan dina waktu namulang ge tangtu bakal kabagian poe. Legepkeun ye. Da jaga engke mah di alam kalanggengan kumaha keur waktu di pawenangan. Anu matak Awing nepikeun ka ieu ge can
waning aku geus bisa ngawujudkeun dina laku anu saestu. Kecap bismillahirrahmanirrahim anu hartina kalawan asmana Gusti Allah anu Maha Rohman jeung Rohim atawa murah asih ka umatnya. Ari maca jeung nyaritakeun nama budak ketige bisaeun apanan. Tapi iya ngamalkeun dina kahirupan sapopoe welas asih ka sasama teh henteu gampang. Mangga wah, mah cukup 3 tahun medar igejeuh. Sagitu heula we nya diajar ngaji ngarah. Ngajinis mah mang. Aduh, menjadikan menambihan pangaweruh nih buat Manggali mah. Ai. Menjadikan reueus dan bagja Nyimas Saswati kagungan calon seperti ini. Nampaknya semakin mateng Jang Awing setelah kantor sesarengan dengan Rama Pamungkas. Nah, jadi kata Manggali mah, Nyimas tetap tenang dulu, kita tidak usah kenapa itu kata kalau tiama getas harupaten gitu Nyimas. Melakukan tindakan sehubungan dengan keadaan Den Angling gitu Nyimas. Kata bahasa Inggris nama supaya cina herang lauknya benang. Nyager abdi secara pribadi mah memang tacan mampu seperti Kang Rawing. Anu dinasikep yang caitaan teu waleh tenang. Kitu teh mah dapu gorek teu selampang kumaha atuh mah. Kangaranan mikir anu jadi anak jeung minantu. Dadek bisa ngarasa bagja kumaha mun aya kulawarga anu keur katibanan ku cocoba mah. Ya menjadikan mangertos mangger juga dengan apa yang Nyimas katakan. Menurut Manggali mah kalau Nyimas sudah merasa pulih tenaganya gitu Nyimas dan patuangan juga sudah keusian, ya cara Nyimas juga tentu akan mengajarkan rumah ampa. Nah, sehubungan dengan itu Nyimas, bagaimana kumaha dengan Manggali ini, Jang Awing nih? Apakah menjadikan untuk ikut lumampah atau menungguan di sini gitu? Nya ari sakirana Manggali ludeung mah nya nungguan we atuh di dieu sorangan. Keun we Awing jeung Raswati anu lumampah mah. Apana ayeuna mah Manggali ge geus apa ngeunaan seluk belukna di dieu patempatan gitu. Bener teu? Hai. Asa bagi guma chef si Manggali. Enggak juga. Jangan. Nah begini atuh mah. Tapi atas sih mana. Manggali bukan menjadikan tidak ludeng menungguan sendirian di sini gitu Jang. Akan tetapi kalau ada binatang buas yang menorojol datang ke sini, Manggali harus bagaimana kumaha. Jang Rawing. Belum lagi kalau ada makhluk halus yang senang merawat bujur. Menjadikan bingung harus bagaimana apa mengungkulannya gitu. Jadi bukan berarti Manggali takut atau tidak ludeng gitu. Saraswati seri leutik bari neuteup ka Manggali terus carita. Atuh eta mah lain sieun tapi teu wani Manggali. Hanas di Bandungan ari suganti nyawe Manggali terek ludeung cicing sorangan di dieu. Ningali kieu mah Manggali ge kapaksa we kedah ngiring sareng urang Kang Rawing. Nyarek milu hayu kedang cenah naon Bang. Ngan kangaranna lumampah dina wanci beuting mun geus tunduh mah Raswati jeung Manggali ge kudu nyarita terus terangnya. Da ubahna tu rumah memang kudu ku sare. Bapanan moal bisa ditukeran ku anu sejen. Sugan tunduh bisa ditukeran ku beca moal. Saraswati jadi regreg hatena sabab si Rawing anu jadi salakina geus nyarita sok sanajan wanci peuting tetep bakal lumampah nyata rek ka paguron tapak naga sakti. Sanggeusna leungit kacapekna tanaga oge geus karasa pulih. Sanajan dina kaayaan wanci peuting harita si Rawing jeung Saraswati katut Manggali
harita pada lumampah ninggalkeun babakan paningtriman. Caturkeun harita di tempat sejen. Di jero imah nu dipake keur tempat tahanan kerja kasinangling anu sakamar jeung Handira si Raja Asmara. Sedengken ayu manganti sakamar jeung Rasanti. Di luarin imah anu ngahajate atau anu ngajaga teh aya kana tujuh urang murid paguron tapak naga sakti nu diluguan ku Guntara anu dititah ku Ki Hambaraka milu ngajaga imah nu dipake tempat ngerem tawanan. Nulimaan mah harita ngalobro jeung pada baturna. Sedengken Guntara mah harita bari dariuk dina bangku awi guntreng jeung salah saurang murid paguron anu nelah Ucup umurna sahanapeun Guntara. Harita Ucup anu keur nyarita ditujukeun ka Guntara. Jadi Kang Guntara mah geus loga nya, mun kitu mah nya babarengan jeung Ki Hambaraka dina ngayakinkeun ilmu silat teh nya. Atuh gugu we, Cup. Lain eta sorab dihempung geus Cup. Nya da tibagunana kieu kitu. Akang memang geus cukup lila babarengan teh. Nganyeta dina lebah ngayakinkeun ilmu mah loba pisan gangguanana Cup. Sakapeung sok rajin aya kaluhung guru ilmu ka Ki Hambaraka teh. Nah, make jeung ngarasa kaluhung sagarupa Kang Gun. Naon sababna make jeung nyarita supaya teu kitu kitu Kang Gun? Eta Ki Hambaraka mah loh. Syukur menting di sorangan Cup. Mun dibandingkeun jeung waktu keur Akang sok mimilu ka Ki Barujul, sok rajin ngarti kana kayang Akang teh. Ke ari Ki Hambaraka nah mentingkeun di sorangan kumaha kitu Kang Gun? Iya teu ngarti kitu teu ngarti. Akang teh apan leuwih ngora, Cup. Sakuna mah ngarti Akang ge da lalaki anu normal atuh. Jeung Akang ge resep jeung beuki we ari kawewe mah bener teu? Atuh puguh we Ucup ge sarua kangaranan ka awewe anu geulis mah. Pilakun teu resep atuh Kang Gun. Ngan ari Ucup mah nya kitu, Kang. Kitu kumaha? Sok pineng pakekeh-kekeh. Jeung mun ngadeukeutan ka awewe anu boga rupa teh, Kang. Ucup kekeh hayang. Ari awewena kekeh embung. Kitu teh Kang Gun. Waduh. Oh, ari Akang mah anu nepikeun ka kitu, teu nepikeun ka kitu, Cup. Teu Akang mah teu. Nu kareulis rek masih kene wanoja teu waranda beunang disebutkeun banogoheun ka Akang mah, Cup. Ngan satiap lebih kaya ku Akang direbut bae ku Ki Hambaraka tah. Cadol teh. Duh. Hei, geuning nu garuning patut atuh, terempul teh geuningan. Cobaya wageun teu. Amul gitu tuh. Amul gua kamu. Aku mah kung sih ngalaman Ki Hambaraka mah. Namun deh. Di baturan kedua orang awewe gerilis anu ngaran Laras Anting jeung Liwangrum. Sa, Akang. Lain Ki Hambaraka. Sok bayang gue bayang darang pu. Allah, suka bayang tuh. Mari Akang mah. Ngajentul sorangan we. Binerian ciduh. Nangkep tuur. Siapa yang gen Ucup? Rek teu kasih aku mah perasa mah Kang atuh. Ari sugan Ucup mah teu kitu kalakuan Ki Hambaraka teh ka Ki Hambaraka teh nya. Kuatan oge bedas kene nya Kang Gunnya. Sakitu geus kolot oge karena urusan anu berat-berat mah. Wah, nah kejeung berat-berat sagala ubah teh Cup. Anu matak nong torogan teh badot kolot teh. Tapi ulah ngomong kata saya Cup lima umat je. Rahasia ya Cup. Apa ngomong teh? Kau Cup weh. Anu mata Kakang teh sabener lama ngabatin gitu Cup. Kata mah bukan dudungan teh. Nyakirana abong kena jadi pemajikan Mbah Jugal Manggung. Eta Cup oi sikap jeng caitan teh. Tapi nanti ratu eta si berawet yang red teh. Ya bener gitu Kang Gun. Ka Ucup oge mun geus paparentah teh kawas kabade gawe teh Kang Gun. Padahal Ucup di dieu teh murid paguron.
kulna mah bisa ngebedakeun. Da jadi murid di paguran teh apaan? Ucup ge mayar, teu gratis kitu kan. Memang sa jadi ratu tah kirana teh Kang, aslina tah. Wah, lila-lila mah Kang bisa terus jadi papatin ieu ucup. Mina ngiri hate Agang mah. Jeung kasinggung ku sikap jeung caitan manehna ucup. Padahal Akang ge nya naon teh jauh mudan ucup. Saha kirana? Jadi Akang dah. Padahal kudu lama mahirna teh mikir. Kartu asna ieu di Akang. Kumaha mun dina sihna datang silawing terus ijin jajaten jeung Mbah Jugul Benggung terus salaki manehna kasoan ieu jajaten sok rek kumaha? Mun nepikeun ka kitu. Pikir we ku ucup. Keningan Kanggun boga pamikiran pikeun kalabadinya. Ya iya tuh. Nah tapan aja yang pangartina sirawing teh. Leuwih punjul tibatan Mbah Jugul Manggung gitu kan. Ih, hari ucup itu teh. Hari kudu terus terang mah. Kia ya cup ya. Kia ya cup ya. Anu kungsi kebandungan kasaksian gua Kang mah kekuatan ilmu sirawing teh lain bantrak-bantrakin cup. Guru Akang yang guru Akang Kiang Baraka jeung jatna jenatna si Dewanista. Wong si maju babarengan ngahulup ka sirawing. Dua nana pada namrut tah, roboh ku sirawing, mah cup. Oh, kitu. Nyaan eta. Emang hade nya aslina eta Kanggun. Hebat oge atuh eta sirawing teh nya. Memang usup ge meunang adenge ngeunah sirawing teh Kang. Menepikan kabener kejadian lumangsung pertarungan antara sirawing lawan Mbah Jugul Menggung. Eta mah pasti naoge tarung tingkat tingginya Kang. Terus saupamana ieu mah nya engke dina lumangsungna pertarungan tingkat tinggi teh ya Kanggun. Kekuatan ilmu na sirawing jeung Mbah Jugul Menggung teh saupamana bae saimbang gitu tah. Eta bakal kumaha kajadianna Kang? Menepikan seperti itu mah cup. Cekat terangan guru Akang Ki Hambaraka mah. Sirawing jeung Mbah Jugul Menggung bakal pada ajal binasa. Nyapaeh dua nana. Tah, sikiran mah demikirkin tepikin kadinya cup. Kangaranan salakina mah. Salakina paeh gitu. Terus main lagi rana. Demikirkin kadinya cup. Oh, ya bener. Jadi rana kiranannya menepikan ke kajiannya seperti itu mah, ya Kang? Ya iya tuh. Kumata mun bener menepikan ke kirana jadi rana, Kang? Ya mun bener menepikan ke itu mah, rek balas dendam ya kua, Kang, mah. Nah, rek balas dendam kumah gitu, Kang Gun? Iya, ya rek dibohong hal ini lumpungan lah. Kangaranan geus kitu mah kali tinggali kumaha geura eta mah. Bebas. Bener teu? Kumaha ucup kabagian meureun nyakangnya? Wah, nam kejeung mika hayang deui hari ucup. Oh, kumaha geus beres Akang mah. Teruskeun ku ucup. Nudipik hayang gua Kang mah Yubang Anti atau Rasanti. Mun Akang nepikeun kalaksana boga pamajikan ka Yubang Anti atau ka Rasanti. Saumur hirup geus mare katarik hate deui ku awian sejen. Aslina Kang mah, aslina cum aslina. Nya tuh da Yubang Anti jeung Rasanti mah sakitu galeris nya Kang. Wah, atuh. Yang sakitu sampulurna dalam peluk dalam pelon sarengehannya Kangnya deh halah eta si bitisan ikin kasih redaksi sa jantung tegdenya. Ucup ge mau nepikeun ka boga pamajikan kawas anu kitu mah Kang, ah sigana mah ditamul Kang, ditamul mah kudu disamaraan Kang. Wah bakumaha ya Kang waktosna seueup.